Makan rujak huni. Mantap. Kehala. Bismillahirrahmanirrahim. Anu kering deh. Nu tadi neng di imah aya teh ini. Nu tah geuti teh eta kan? Dulur mie teh gigireuna kan? Nu tadi di imah. Ka rumah sakit teh ya di teh Feni pasan. Oh, nu kayak baru kayak mah urang. Kita kan di mana dulu. Ayo nu gigireun mie teh teh sa. Habis. Habis. Sik-sikina keur dipelakeun. Mantap. Jangan lupa subrek. Aktifkan notifikasi dan subrek.